warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innalhamdulillah alladzi amarana bi kathrati dzikrihi wa ibtidai awamrihi wa ijtinabi nawahihi wal iqamati bi dinihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidil ummah sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a ahla sunnatihi wa jama'atah min yawmin hadha ila yawmin qiyamah amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala kitabihil karim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Fadhkuruni adhkurkum washkuruni wala takfurun. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dhikrullahi alamul iman wa bara'atun minan nifaq wa hizbun minas syayatin wa hizbun minan niran. Ilahi anta maqsudi wa ridaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Ila hadratin nabiyyil mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadrati syekh Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani, syekh Syekh Abdullah Mubarak bin Muhammad wa syekh Syekh Ahmad Sahib al-Wabadat al-Arabin. Wa khususani ila hadrati syekh Rakin Muhammad Zain Zain al-Abid al-Ba'is al-Ashab. Wa jami'i syuyukina wa masyayuki syuyukina wa jami'i abadina wa ummahatina wa ajdadina wa jadadina. اللهم افتح لنا بفتوح العارفين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والغلاء والمحن والفتن والطاعون والهموم والغموم والأحزان والشدائد وشر الأعداء والحاسدين والظالمين. شيء لله لهم الفاتحة. Sampurasun. Ayo sadiq. Fadilatul kurama wa zumratul ulama, hadratul mukarramin wal muhtaramin al ulama wa zuhama, para kiai, para ajengan, asatid, ustazat, muallimin, muallimat, sesepuh manakim, sesepuh khataman, wabil khusus sahibul bait, sahibul fadilah wa samahah kersana Abah Haji Deni sakulawargi. Oke, sahibul fadilah wa samahah kersana Abah Haji Asep lewa keluargi. Alhamdulillah mantena dina wengi ieu tiasa giring hadir karesana jumuli ka dieu. Mudah-mudahan warga masyarakat Cihurang pada khususna umumna umat Islam aya di dunia dijauhkeun cenah panyawat corona anu sareng-sareng ngajengan bareng sadayana. Amin. Oke, teh hilap ka kersana ketua umum Ikoma Kabupaten Sukabumi kersa wa imam Kiai Haji Abdul Aziz Zain miwa jajaranana PWC Ikoma Raya sampai di Solok ya, wilayah sini di Solok, Surade dan akhirnya wilayah Surade, ini simpenan untuk kairaha ayo panjang teman di wongi, iya untuk ngahal ke kecamatan simpenan, kecamatan diupayakan kecamatan Palabuhan Ratu, Bantar Gadung, selesai jambina jalanan wilayah Palabuhan Ratu, nama hiji itu terbentuk PWC Ikoma. Dulu-dulu sarayana ikhwan wal akhwat tariqah qadiriyah wa naksabandiyah para usaha surya raya Tasikmalaya nubusim kering tipi hurmah insyaallah ka Allah dimuliakan. Tepat tahun 12 ayana jam 00 lebat tanggal tilu di kaping 20 terjadi PPKM darurat. PPKM darurat anu sifatna masal utamina di Jawa sareng Bali. Diharapkan ku pemerintah ayana penurunan drastis tentang coronavirus desain atau disebut COVID
2002 hijir mesti COVID 19 bermana mas sebenarnya COVID 2002 hiji jalanan korban anu ayeuna terjadi ageung pisan benten gejalana sareng anu dipayun air. Ada mulai urusan ajengan nya ngan loba ajengan maot di gitu. Maka jadi urusan urang sadayana utamina di kalangan ikhwan akhwat sadayana upami urang seperti biasa ini simpering di dia di wilayah Pelabuhan Ratu Mas karena bahas tentang tanbih sebab tujuan diajar dikir pekingan pondok pesantren Suri Alaya urang jadi insanul mutanbih manusia numake tanbih. Baik dina tanbih atau nabi wasiat pangarsa wa aya hal anu kaitan sareng pemerintahan aturan pemerintah. Dina tanbih ayeuna belah ieu da urang. Oge nu jadi papayung nagara. Papayung nagara teh berarti pemerintah. Pemerintah anu sah. Bising ke kapayuna bakal aya pemerintah anu goer sah. Ningali gejolak zaman ayeuna gregetna masyarakat hayang tos pengin kebebasan. Intina saur simkuring mah dina tanbih engkin dicarioskeun aya hiji kampung atawa desa atawa nagara. Nuna asalna nu pendudukna damai sentosa gemah ripah loh jinawi. Kari-kari penduduk nu nyicinganana tina nikmat tina nikmat kana nikmat di pangeran. Maka tuluy bae dina eta tempat kalaparan terus loba kasusah loba karisi ayeuna geus kajadian. Ajengan aman kode ayat wa daraballahu mathalan qaryatan kanat mutmain aminatan mutmainah terus tadi ukuluha yati rizquha rogodan mingkul limakanin terus fa'adzaqahallahu libasal ju'i wal khaufi bima kanu yasnaun fa'adzaqahallah nepi ayeuna urang kana makna fa'adzaqahallah dina kitab pohodeun samarkand dijelaskan tentang majas bimartabaten aya majas dua undak makna izaqoh asalna nyicipi rasaan asok masak asok sok di asaan tara sabara piring asaan asa channel berarti saeutik atawa loba jadi lamun fa'adzaqoh Allahu yaitu saeutik atawa loba saeutik ini dan saeutik nanti libas libas untuk bisa lepas pakai mencengkram itulah bahasa kata libas salju iwal khawf rasa lapar rasa takut anu mencekam coba yuk ciuran tapi kakak di zona hitam. Ayah zona merah, ayah zona kuning, jarang zona hijau. Baza Allah yete karek nyicip dimakan uyas namun. Maka saudari dia menjadi papayung negara diduakeun. Mohon maaf mudah-mudahan abdi lepas. Mudah-mudahan abdi lepas. Kalaresan simkuring sebagai ketua Robitoh Ma'ahid Torikiyah di Jatman Pusat sebagai Rois Khomis, Rois Lima
di Indah Augusto Provinsi Jawa Barat. Di antara 40 genep tarekat anu muhtabaroh di Indonesia. Dia pernyataan orang Islamai. Di antara 40 genep mungtek ieu suryalaya anu menempatkan pemerintah dina tanbih anu ditetapkeun secara langsung. Terus ada yang semua yang ngadua-ngadua biasa itu ditetapkeun secara resmi. Sina tambih kamulyaanana. Tambih kamulyaanana. Mulyaanana langkung nambihan. Kaagunganana. Naon cirina? Guru Agung Masihan ciri nu disebut pamarentah nu nabi kamulyaan jeung kaagungan tiasa ngauban kasadaya abdi-abdina. Ngauban teh naon? Melindungi. Melindungi seluruh masyarakat. Teudeun heula ijitna teudeun. Teudeun heula geuleuhna teudeun. Da rata-rata dulur-dulur nu hadir di dieu teu acan kantos jadi pengurus partai. Takkan kantos jadi pelaku politik, takkan belajar ilmu teknik politik, ilmu sosial politik, ilmu ketatanegaraan, benar? Maka tenang Allah buka anak, dama yuri buka, ilamana yuri buka. Tinggalkan perkara-perkara anu roib, anu kira-kira mang-mang. Ngauban kasadaya rakyatna. Dibagikeun vaksin kasadayana. Geuningan eta mah vaksinna ti Cina aya kabedakna eta. Aya nu mere nganyukna eta. Da lamun Jerman mah nu mere nganyukna meureun. Kurang teh make vaksin mana? Jerman. Da lamun kabedak mah hargana meureun. Kurang teh make vaksin Jerman. Kulantaran urang teh kaayaan darurat. Nu aya eta divaksin etojos we. Wah, loba nu geus divaksin. Oh, garering. Eta mah gering we divaksin. Da hukina nu teu gering ge loba. Loba keneh mana? Loba keneh nu gering loba nu teu gering. Ah, kitu. Jadi Suryalaya, ikhwan tekian Suryalaya tidak memposisikan diri menjadi kubu oposisi. Tidak juga menjadi kubu koalisi. Tapi tetap kandung akhir. Cirina nambahan keagungan jeung kamulyaan teh adalah ngauban kasadaya rakyatna. Beda orang ditilang ku polisi, meureun aya kesalahan. Heh. Dimimiti helm teu dipake. Katama-tama pajak tinggalin, STNK anak tinggalin, pajaknya kaliwat, sebenarnya malah yang jenisan mutanji model situ. Dalamun bener rek ngangot TKN mah, rek ngangin jadi jalaman wawatan di mah, apaan, ngadu angin ke pamar, jadi aturan pamar itu orang angin. Itu ngauban kasadaya rakyat, nang tayungan kasadaya abdi-abdina, ngauban kasadaya rakyat. Dipaparin karaharjaan. Karaharjaan teh adalah kaayaan anu genah. Amin. Ayeuna keur teu genah keur. Kajembaran, kanikmatan ku Gusti nu maha suci lahir sidareung batin. Dihareup mungkin bakal dijelaskeun kaulaan duanana sapantesna. Nyaeta agama jeung nagara. Urang kaulaan abdi alim, urang diajar zikir tapi bermasalah jeung pemerintah. Maka dikanter diku urang ku bahasa wasiat pangersaua. Mun daek make teh. Wasiat pangersaua kumaha? Nurut ka pamarentah dina perkara nu teu bertentangan jeung agama. Jadi kumaha tuh carana lamun anu bertentangan jeung agama disiasati.
Karena jadi lamun perkara-perkara nu bertentangan jeung agama lain dilawan, tapi urang biasa. Contoh kegiatan keagamaan ditutup sementara. Urang tutup we. Sementara dina kaluhur. Apa di dieu kegiatanna biasana? Ditutup. Dina kaluhur. Kan bukan ditiadakan tapi ditutup. Siasati. Tahu luar. Saca acan ngalih tempat cek sim kuring. Cek si ama wate ngalih tempat dari mawa. Ayah dari yulnya. Tahu luar. Mane mau ditinggalkan ku aing. Ulah hayang jadi pangkasep na panggagahnya. Cari tanah. Wati kan juga dongeng, ayo kamu acuh pada operasi dia. Zaman bahu latih, ayah raja pecah. Kita bosan-bosan, nanti di dongeng, kita tulis lain ya. Ayah raja naon. Pecah kecil. Tapi kita sabulah, aku pecah. Nah, entah dina walaku, mak ayah badai jiham, badai roh, bahasan lo bingungkan. Ayah doa lo bingungkan. Nyata ya doa jelema kana becan asa aya nu husawa. Mudah-mudahan padona sarua eta teh bingung. Di aminan sieun sarua beureum. Teri aminan sieun sarua beuta kitu. Eta karena bade iham. Beca. Rajana naon? Ngan ieu raja teh adil rayana kepahli palo jina wisan dosa. Sehingga ieu raja hayang dilukis. Yang ngumpulkan sakabeh pelukis di dongengkan iya kududinya kabeh ke dongengkan di raja teh yang dinawan ayam dilukis dikumpulkan tina sakabeh pelukis teh ayat tilu pelukis hiji pelukis nate akademisi akademisi dinawan dak sekolah wah es tilu kege weh kekeu budak kene dasar naon kene sakola kene mantak santri mah kabeh awet muda sebab can pernah disebut bapak santri tapi disebut teh budak santri akhirnya ditun di daun pelukis ka hiji akademisi sifatna naon naon teh karena teh hayang saujratna sakuluna teh idealis lempeng. Dayanya mau pokoknya urut yuk. Dilukis raja teh saujrat gitu. Ditalak-talak raja teh si bener-bener nama. Nganda aduh menikah telah raja ieu teh nu pecak teh aja. Kuat katinggal siapa jadi ngerakan aing. Tungtungna kasinggung raja jujur teuing. Kasinggung raja. Hukum. Dihukum tuh datang dari pelukis kedua iyo mah orang politikus ting politikus ting tikus poli penjilat orang politiko penjilat geri kene wadulan tibatannya oh mantak lamun dina politik tim sukses mau pang sukses nak ayo calon nama tim sukses tim itu dengar ke tim sukses dari tim tersukses. Oh, penjilat ABS asal bapak senang. Ditinggali nu tadi jujur, wah berarti panona urang benteskeun. Sok raja nae meulin aing. Tuh ceuk sih mun. Ieu mah dewek ku ari urang muka beuteung mirip pan panona bentes. Mana moal puguh bisa jadi raja. Tuh ceuk sih. Aing teh raja teh aing kali aing. Hukum. Hukum buku yang tambah kesalahanan dongkap nukatilu ilma sufi orang sufi darwisme nyata jelema nu loba gulawentah jeung Allah dibatan jeung makhluk nyata jelema nu awak ngahiji jeung makhluk tapi kolbun ngahiji jeung Allah maka dia menjadi wise man orang bijak tadi teman-teman terus bijak apa aja kan terus ah, orang bijaksana
walaupun tidak bijak sini, yang bijak di sana. Di kumaha ditaruh punten junjunan dupi hobi junjunan naon nama kerennya hobi rek ngalukis ke hoyong terang we. Hobi ana berburu oh saya sok ngawan-ngawan alatnya ngalopana saya di kamar lah kuda nah sekolah kamar kuda kira tajan rengse tenang nuska kamar kuda nangtu cacakar di luhurna raja diuk numpak kuda bari mana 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 usah mulai cerai dan aku mana ngelok yuk emang naik pak pelom-pelom juga mau enggak pak sama lah di bal banget sih. Hei, sini ya. Pecak tak kamu ada? Disebut pecak mah? Nah. Tapi nyahuan kalau ada bisa pecak. Nyahuan. Ditinggal itu. Jadi hina, jadi mulia. Mulia. Urang adalah terkelompok jelema, riungan jelema, anu keur diajar gulawentah jeung Allah. Urang adalah riungan jelema nu keur diajar ngadeukeutkeun Gusti diri ka Gusti. Asumsi narek asumsi. Asumsi teh hese bajeuna. Kuduna, kuduna. Lamun jelema loba ngahiji jeung tukang minyak, minyak seungeut. Aya bau-bau minyak. Bener? Minimal mainan atau lotol wae masuk. Aya jelema nu kulawentahna jeung tukang lauk asin. Aya bauna teu? Aya. Aya jelema nu kulawentahna jeung Gusti Allah. Kuduna mah aya bau-bau sifat Allah dina dirina. Jadi deket ka Allah teh lain nyaho Allah. Tapi deket ka Allah teh bisa mencerminkan sifat Allah di dalam diri urang. Eta tujuan. Eta tujuannya. Jadi tanbih ieu teh adalah menyerap akhlak-akhlak nu aya dina Al-Qur'an nu dilarapkeun ka diri urang. Jadi kumaha atuh solusina? Cari teh. Domong bubarkeun, lah bubarkeun memang lain celah lain solusi ngaranna kata akhir. Aya solusi, aya kata akhir. Salaki pamajikan para sia cereng, eta mah kata akhir. Aya solusi mah cuma urang pikiran. Jadi dina Al-Qur'an seueur afala ta'qilun, afala tatafakkarun. La ayatin liqaumi yatafakkarun. Nah, orang semua pikir. Nah, orang semua pikir. Kuna aja sih pikir. Oh, amok kan kaya ini. Buru-buru-buru gaisan berarti aja deh. Nah, ini mikir. Aduh, berarti benernya cenderin jangan disyukuri. Lamun hayang neangan awak butuh. Teangana ka Amerika sabab jarang garawe awakna weuteuh keneh lamun hayang nyangan otak weuteuh ka Indonesia taulah pasungarti wae asok kurang mikir asok heuh naon aing mikir bae bae aong ka asok tapi teh nyaho waduh piun tartibu amrin nyusunkeun hiji perkara biam ila amrin akhirin kana perkara anu sejen liun tija amrun akhirun ngarangahasilkeun perkara nu sejen deui beuteung lapar itu kadaharan hasilna dahar yuk lain beteng nyeri minum ubar nah hasilnya jadi beteng kene berarti lagi dah
Lockdown nggak sahura kali, masker nggak dipake, hasil nanti corona ke berakhir nantinya. Ikan awan, kan mikir. Kata soal, maka ulang pikiran. Jadi tantas di sana ya tempat-tempat mana dia tos mulai. Ditinggalian, didongkapan, diberinya hukum aja. Cari solusi. Ulah tiga yang manakib nuarin. Karena sadaya tempat manakib tetap manakiban. Sanajan ngan ukur petugas unggul hadir nalimaan. Maca Quran, maca tanbih, tawasul, mankoba, wasiat wa. Tangan ku sakit itu terawan. Sakit uar. Ngan ulah. Kau mah tinggal udah dikir mah. Wah edana. Ya, tetap bergerak. Pergerakan orang ayeuna silent. Tidak ada upload-uploadan. Permisi sudah upload dua ini. Main upload di grup, main upload di status manakib di Cimaremek. Tahu mah aja cek. Ayeuna tutup lah. Sabab dengan orang memotret sebenarnya mah keur ngalapor geundah HP orang gawangan. Kartu sadayana. Anu ayeuna penting ieu aya kegiatan di hampura keneh. Tiwit dinten enjing mah teu aya upload-uploadan. Nah, dari ieu jeung pamajikan kita main upload atuh. Asup. Oh. Kada tuan we isukan keureuneuh. Diupload gitu. Hah? OTW guha kenikmatan. Oh, wow. Jempling, we jempling. Kata sudah. Jadi tidak ada upload di medsos kegiatan. Sadayana. Open lah medsos, nah open lah. Mun erik di medsos di usian, doa. Taikin doa. Taikin selawat. Taikin khataman. Ah, dirinya wajah khataman serangan rekam. Taikin upload. Lalu tangan. Taikin upload. Gitu weh. Kata serangan tapi ulah ayam baturan. Bisa dipahami ya. Sadayana. Simkuring ngarawas tanggol waler. Sageungna. Karena riungan-riungan manakib. Anu jalmi nu sok kana grog. Maka simkuring wengi ieu. Dongkap kali kamu ngadugikan eta. Sesuai yang tadi lah. Sesuai. Kaulaan dua nana. Sapantesna. Ari sapantesna telin membiakan. Kali ya. Lain membiakan tablok batuk membiakan tika urang ina. Huya huya batu lain. Sapantesna. Wah artinya sapantesna. Saya datang ke depan itu kayak koordinasi. Itu tuh pantes ya. Gitu ya. Kan gitu? Hah? Muliakan. Ingat. Orang-orang iko mama. Baru dah iko mama. Langitnya. Mun ayo jelema sahabai. Istiqbal. Payunan. Ikro. Namun ke? Muliakan. Khidmah. Layanan bahasa yang kutu nuhun punten mangga aja nuhun punten mangga kayak gitu ya bahasa orang senyum we kalau iya corona di mana mana daku di pikiranku salila mengeringan hasil nanti itu gitu kan beri ayana mangi angol dikit wayatafakkaru nabi khalqis samawati wal ardh. Urang pikiran we. Urang nu Allah. Corona nu Allah. Corona sieun moal ku urang. Moal tapi corona sieun ku saha? Kumaha ngarah ieu corona sieuneun ku urang? Urangna deket ka Allah. Rekani pikiran. Urang nu Allah. Corona genu
Allah koronasiin mu aku urang. Oh, koronasiin mu aku Allah. Siin, kumaha carana ngarakoronasiin ku urang? Urangna deket jeung Allah. Sim kuring arek ditilang. Beda teu boga sim. Dihareup aya pemeriksaan. Nelepon ka Kapolres video call. Ningang dipegat teh ku anggotana. Mau bicara enggak, Bu? Siap, Jen. Liwat. Padahal itu tadi kaman video call teu ngirahat ya. Video call jeung Kapolres direkam kurang. Dihurungkeun deui we kitu. Siap, Jen. Ini kau berapa tidak bukan tahu kasih kita? Untuk majiwu suai pada pangoreng terus, pan, apa gitu kau lah dua nama sapan tersendat ya? Orang patuh terhadap aturan, ngamain ngamain siapa? Apa? Sakali mangsa mah video itu nanti kehapus. Wah, di ini nanti belah mana sampai rumah ini. Tuntungnya ditilang kene. Atau saya tilang kalau di sini. Dong, apa kakak boleh? Bu, saya ditilang, bisa tolong ambilin? Enggak. Tapi saya enggak mau sama orang lain. Kalau ibu mau berkah dari orang-orang Toriko, ibu ambil sendiri. Eh, gaya. Nunilang, kalau... Nu ngajemput melaki dua siki pada yakin. Iya kan dulu ceria itu. Orang pengantarkan kan dia kue tanah. Antarkan dia itu jadi ayam lopan ke orang. Sing saya jakangnya kayak dulu tenang saya. Dah kurang mau hasilnya. Ayo kurunungan mana? Jadi corona kurang semua. Tapi ku Allah semua. Jangan salah hati. Kunaon entep ka urang-urang na jauh. Urang na jauh di. Jadi cek corona ayo si dihakan setoi. Cek corona teh ka urang. Wa kafa billahi hasiba. Wa kafa billahi nasiba. Geus kualayan bisa nulungan dina kejadian ieu mah kecuali Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir. Pake eta teh pake hasbunallah cukupkeun urang mah Allah deukeutkeun ka Allah da kabeh nu saha Allah kumaha ari ngawangkong jeung Allah aya bahasa di kabupaten arek ngawangkong ka kecamatan nurunkeun perintah lain ku telepon naon atuh ditingali teh keur mikir hobi we ning samang eta teh di ruang satkomna teh di ruang komunikasina teh keur mikir hobi na kolah pada dieta lain ai mana ditalkin geraha euy teh. Dah pecahkan kurang kecamatan telepon kabe punten pak aya telegram radiogram teu puguh pak naon eta nun titik aya kodeuna eta jeung jelema ari jeung Allah naon bahasana la ilaha dengan kata itulah kita bisa berkomunikasi dengan Allah. Sabab la ilaha illallah wa hisni. Mun rek make bahasa rada gaul mah la ilaha illallah teh kode ka kaula. Faman dakhala hisni jalma nu apal kodena dakhala fi amni bakal disalametkeun ku kaula. Daripada hayu ieu teh kumaha nya da ieu pamarentahna mun ngacapu ka geuning dikir. Mending fadzakir innama anta dararikir we dulur da mana mah tukang dikir lain tukang politik
lain tukang corona. Wah, yuk ngebahas corona, balik aja KB cina WA. Ngesirik-sirik, anu nges ditalkinkan kadinya malahin kedokteran corona. Tapi nunges digasakin kadinya mah, la ilaha illallah. Maka, belum sadayana, ditunggu yang penting-tunggu nih ya. Gaya jam 12 balik di halangan. Terus gaya kumaya. Saya bisa balik, kesukaan. Pan pengen mulai nanti jam sore nanti. Jam 12 ini jam kosong-kosong. Baik. Hiji. Dulur-dulur sadayana. Mani teh tina waktu na. Cak sare na cai. Tepi kaken memeh bijil panon poe. Iraha sare na cai. Sahur pangersa abah mah jam 2 sarena cai. Jadi mani teh ngankur di jam 2 tapi kan memang subuh. Mani. Kacepu. Bari maos. Allahumma. Nama cina? Allahumma. Anzilna. Munzalan. Mubarakan. Wa anta. Khairul muzilin. Atawa Rabbana anzilna munzalan mubaraka wa anta khairul muzilin. Terus jeung mastaka jeung dada. Nomor kedua. Isuk-isuk nu sok ka kebon mah leuleuh. Ieu sok ka kebon. Paraya urang teh isuk molor urang. Ai penting manakiban ka dieu. Bener teh? Isuk-isuk dimimiti jam genep menetek panon poe beres salat isro tapi ka jam 10 moyan kemai hidung manu penting hirup. Heh, kurang ini ngomong kita disini sedikit wah kang kita hidung mudah tekituan kemari manis hidung moyan nah jenang itu terutama ke sepuh-sepuh ya. Karena hanya sinar ultraviolet lah yang bisa mengangkat sel toksin yang ada dalam tubuh kita. Moyan. Hei, atuh gerak-gerakeun atuh. Moyan teh lain moyan teh nyangkleng. Dari iuhan atuh lain teh moyan. Panas kan? Ye, kumaha cuy ngoge hideung mah. Nu penting hirup. Tartas teh. Manakib ya manakib tanbi ya lu yangin tanbi man koba ya man koba tawat ya moyan karena sih sabar ini kita pohon ibu kayak gila tadi mandi di jam 2 tika subuh 2 lain mandi ngeyepok di jam 2 tika subuh lain berhenti gentil koma di nagro koma jengkar yang berhenti. Nilai waktu nanti antara jam 2 hingga subuh kecuali sore lamun karena rotor pisan karena mandi air itu kotor-kotor tinggi mandi na dirinya weh murunan bau kang lu penting hirup siapa nama we do not because we like we do because we survive. Terjemahkan dong ya. Terus, yes. We do kita melakukan not because we like, bukan karena kita suka. But we do tetapi kita melakukan because we survive. Tahan hidup. Untuk bertahan. Soalnya kita hidup. Dua non dua. Moyan kita sholat non. Isra. Tapi kaken sholat duha. Itulah. Baik 3 jam, pokoknya mah mau ngeseriwan jam 10 kan itu bos goreng. Nah, pokoknya diberes sholat subuh, wiri, dikir, khotaman. Datang waktu isrok, bijil keluar. Rek bari ngopi lah. Rek bari lelempangan, nu penting poyangkeun ka awak. Kasur, simut, bantal, poekeun. Asokan abdi mah sabulan sakali cingat tuh panenah usung gering, eh. Dua poe sakali unga poe atuh poe geun kade poho
penting tu bisa sare kehujanan gede. Nyapoekeun. Bumi-bumi anu teu kasebrot ku panon poe. Cara iya bumi bahaji deni. Tingali mayuna ka dieu. Teu kasebrot ku naon ieu? Ku panon poe sabartosna. Boyana di luar, pokona awak urang kasebrot ku panon poe. Kalah. Salah jeung aya mah beungeun. Wudu. Kurna mah mekana moyang teu wudu heula geus mandi teh wudu. Ayakuna zakiru bi wudu'in tamin. Aya dina mitauseureun. Lamun hayang sehat eta nu sok dikir teh kudu ku wudu nu sampurna. Mimiti kumaha pananganna sih? Sampurna. Lepat tadi keur bersih lah atuh. Sampurna. Abdi mah marboro aing geus sarua. Lihat lain wudu lain sampurna tuh. Kasop ayeuna. Kesopan karena terus digosok makin awan ya sabun bisa mah teras cana cai cai teh karena ketemu muterkeun kabeh buangna ka belah kiri lain lain kudu aya dorongan urang oge lamun ngabuleh kitu mau jadi budak lain budak kudu aya dorongan tah kitu karena jadi budak. Aita ngilihin, kasih tehok moha mah jadi budak mah. Karena se. Tah, yang tak sih gak hore, tapi nyala. Dulu, insul cahaya nanti kan nyeri. Baik, ngik, nah gitu lah. Pan diuduin tamik sapura, singsul. King, nyeri kan karena iru. Ugu etapan corona tengah jadi obatin dulu kia. Cing, sapoe minimal 5 kali, gitu. Terus usah pamente, wasuh pamente, usah. Dimimiti tungtung nadi dia, iya, iya. Tika tungtung gado gasak lah, pamente. Supaya tak ada virus napa lidinya. Terus cuma pandangan, tapi kan siku. Sabab ieu teh sok dipake nyusut kana teu. Kumaha dikasih ku. Ngusap rambut memang ai depan ceuk dikir sampurna lain asal sah rentues dikitu geu. Ti dieu betot ka tukang. Balik ka dieu. Heuh, tahar. Ngarah naon sih? Supaya teu dehidrasi. Ngarah teu? Sabab rata-rata korban penyakit corona karena dehidrasi. Kekurangan cairan dina otak dina dieu. Ah, basa. Mata aya padilah na mulut teh, Mas. Usap cepil lain ku coek, coek saya kitu. Imeuwit tingali aya curukan, tolong ka dieu na. Ah, ku cuokeun dieu na kabeh, lepat leutik terus, dedekeun. Tukangna gesep. Terus tutup we. Oh, kucua, kucuruk. Gesek-gesek ku leungeun, ku jempol. Kucuakeun jadi ieuna dipencet. Supaya naon? 9 saraf anu berhubungan sareng telinga, hidung dan tenggorokan kausap di dieu karangsang. Dikirana. Asya maang aya-aya we. Segala atuh kita mah hayatul hayawan. Nami kita mah cenah. Tuh dah kita nyebut karena dewa kah mau di Medina ya mah. Kesep cepil. Ah, sadayana dua nana. Tos beres kitu wasu sampean ulah ngimpul di kumah digesek. Sabab sarapan kudu sarapan sarap ayana dina dampal sampean. Gesek tapi kageun mumuncang. Sing walatra tuluy moyan tuluy minimal ngadahar nom mamang jeung untuk boga daging teh haron abdi mah teu bararaki kan kitu nom gajah atuh sok atawa nom sapi nom aya anu teresep nom daging atuh teresep daun yang daging susu atuh. Mun susu minimal segelas susu murni. Lamun daging minimal satu potong. Lamun nom minimal sabutir.
isuk teh supaya aya protein. Lain ukur karbohidrat. Lauk asin mah pedah hiji ku sarerea sakulawarga teu bae. Ari nomber tara hiji bae. Jeung naon protein anu blamana pan protein ikan wah. Geus jadi bangke bari di bumi lauk asin mah. Karasna gaerah teh disebut nya capruk heureuy ngan sim kuring aya di pemandangan dugikeun ieu. Mam, naon tah? Naon? Minimal 0.1. Beuki abdi mah Kang aya kadahar 10 loba teuing atuh. Salajengna naon deui? Setia heueut naon wae bade kopi. Bade enteh bade ngamam naon wae anggo madu. Naon? Madu. Da urang mah teu kering corona, ye panbeda deui kan geus kering mah urang ngomong lain kieu. Ieu mah kana cararakeun. Supaya urang teh ikuan teh sehat. Bila aku jelema nu deukeut ka Allah geripan bingung. Karas. Kajaba lamun geuring dibere ku Gusti sebagai riadoh teh naon eta mah kudu. Faqatuka zatiyatun laka teh naon. Ya, naon cara tadi teh ieu? Inung naon? Madu. Nah, ayeuna memeh terakhir. Dulu sedaya dina awak jelema teh aya disebutna teh titik inti. Titik inti naik ke imun jelema adalah dina titik latifatul akhfa. Latifatul tengah-tengah dada. Tangke bari moyang teh bari mikir kopi ngan bari diketuk. Bari diatur napasna tinggal. Tuh. Bari ku hirup tahan ketuk ka dada bari nyebut asma Allah di leutna. Kos dikir kopi ku dikir kopi. Terus. Terus lepaskeun tina bibir. Karasa naik deui tarik deui napasna tengah-tengah dada. Dada urang. Ibi sahur akang tadi celingan tengah-tengah kita. Hei, mau mal praktek. Tengah-tengah dada teh dada saha? Dada urang. Ayo coba bacakan ayo. Leleskeun barangan leleskeun. Sok, ketuk. Bari nyebut la ilahi anta maksudi wa ridha ka matlubi atini mahabbata ka wa marifata fokus peureumkeun socana lapetkeun bibirna lapetkeun letahna rapetkeun bibir rapetkeun gigir lipetkeun letah ka paling luhur tarik napasing tarik tahan di lebet terus tuh tengah-tengah dada latih patul apa tuh tinggal dipuntar ya lain teka dohirkan dikir hobi Allah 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 terus Allah terus dinya keluarkan tina mulut tarik deui lipatkeun deui keluarkan tina mulut halasa beres eta kinten 10 tika 15 menit urang bari make wirid urang mah tuh padanganana tapolkeun gosokkan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar la haula la quwata illa billahil aliyyil azim bari mohon subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim Allah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim Allah walhamdulillah ah eta gosokeun sabab panas nu aya dina panangan dieunteupkeun ka dieu ieu bakal ngaleuyurkeun gundukan nu aya di jero lamun Allah ngersakeun rengsek kitu teh bari moyang teh biasa pasti teh bersin jigel parana di dinya. Sebab corona mual geungkeun ka jalma nu bersih. Mantak pun aya nu bersih teh nyebut naon? Alhamdulillah. Lu ngadengkeun teh nyebut naon? Yarhamuka Allah.
dah hese ngeluarkan virus tina awak teh hese. Tuh, mun bersin teh. Jadi lamun bersin teh alhamdulillah. Nah, lamun mendeng dieu cira awak kadek tapi terbersin hati-hati. Mulai teu ngambek engke. Geus teu ngameureuweuh. Jadi bari ngaleuweut naon wae kamanaon? Madu. Wah, maduna eueuh nu asli dan nu asli mah lamun dibawa ka imah engang mah langsung sada, ta eta asli. Engang di imah, ta asli. Ari ngaran-ngaran dibawa ka imah engang di imah jemblingo palsu kabeh. Geus ngarti wae. Tahasa. Aku rek palsu, rek asik. Atur nu penting naon? Madu. Ya. Tahasa dulu. Terakhir. Bisi ayat tatangga urang baraya urang nu teu dahar gara-gara corona. Talingakeun ku sesepuh manakib sesepuh kota man sadayana kados teh moal aya nu nyaaheun ka ikhwan kecuali ikhwan deui kade ulah api lain komo lamun manehna keur gering sakulah warga tingali sanajan urang dimake protokol kesehatan make masker make naon nyampurkeun ka imahna talingakeun nya. Di lingkungan masing-masing aya nu ikhwana jadi tatangga dirinya aya. Iya. Tok teangan, sili anjangan, sili anjangan teh tempok bisi teu boga beas. Iya. Lamun di hiji daerah, eueuh kabeh ikhwan teu boga beas teu bisa daang. Telepon simkuring langsung. 08572066 kali. Naon hesena tuh? 08572066 kali telepon si kuring ah iya niki solok ayah nuta dahar ikhwan kebukalan beas kajan naju angulu aing urang jual demi ikhwan dan dahar kami urang tetap kudu patuh kana tangmi urang tetap kudu patuh kana wasiat tua tapi urang oge sasama bangsa sasama ikhwan kudu siri tulungan sadayana kata sedon ayo sadayana. Ayana corona ulah nurunkeun semangat usul urang ka Allah. Ayana corona ulah nurunkeun semangat amaliah urang dina toriko. Ayana corona sebagai pamecut urang supaya leuwih nepi ka Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bishawab. Allahumma fi kana qabidari wa a'udzu bikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.